alhamdulillahilladzi jama'ana fi haflati rahmatil aitam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Qala ta'ala fil Qur'anil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Al-ayat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad sabaqatum sabqatan ba'idah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ashabul fudola, para aparatur pemerintahan tikawit atasan dugi kabawahan anu sami rawuh hadir dina ieu makom. Hormatkeun simkuring mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabul kurama, para alim, para ulama, para ajengan, para guru-guru, para asatid anu sami rawuh hadir dina ieu makom. Hormatkeun simkuring mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda anu sami rawuh hadir dina ieu makom, hormatkeun simkuring mudah-mudahan sadayana aya dina kabarokahan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin tamu undangan, ibu-ibu, bapak-bapak samudayana, hadirin wal hadirat, mudah-mudahan dinaungi ieu kempelna urang sadayana ku Allah dicatet janten satu amal kasayan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa sholawat salam semoga tercurah limpah kepada junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakulawargi sahabat tabi'in tabi'in. Mudah-mudahan urang sadayana isukan yaumil jaza diangkat janten umatna, amin ya Allah ya rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, waktu terus berputar, ia tidak bisa dipercepat. Laras waktu terbiasa dipercepat kecil, terbiasa kecil gaduh maksa, ibu gaduh maksa dinten Salasa bade aya rencana dina emutan ibu hoyong gera-gera dinten Salasa biasa dienggalkeun mah terbiasa. Terus berjalan sakumaha mistikna, ia pun tidak bisa diperlambat. Dinten Senin teh sakadap deui ceuk akang teh gusti bahwa ka poe Senin bisi aya nu nagih tiasa diperlambat waktos moal. Saalit oge waktu tidak bisa dipercepat dan tidak bisa diperlambat. Margi yeus atos katangtosan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngamanfaatkeun kana waktos, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak simkuring ningali santunan sapertos kieu subhanallah di Indonesia mah tos ilahan dilaksanakeun kaping 10 Muharram. Waktu simkuring nuju ngaos mah di Mekkah kapungkur teu aya bahasa santunan anak yatim. Janten para
dermawan anu bade nyantun teh rasa lebet kamu asasah kamu bantosan ke anak yatim engke disalurkeun lumawi tos benten di ditu mah teu katingali saha nu nyantun saha nu masihanana teu katingali tos katampi weh ku anak yatim bahwa ieu teh santunan kanggo anak yatim. Mari saur keterangan pan kitu ari bade sodako menyantuni mah tangan kiri ogenan ulah kuningan. Ibu bapak hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah tikawit hiji Muharram kaum remaja, kaum tua, anak-anak sanes kanten majelis taklim sadayana menyambut memeriahkan tahun baru Islam. Aya anu ngalaksanakeun melalui doa bersama, aya nu ngalaksanakeun penyambutan teh melalui zikir bersama, bahkan aya nu ngalaksanakeun ku pawai obor sampai aya nu ngalaksanakeun tabligh akbar. Itu satu tanda bahwa kita benar-benar semangat antusias untuk menyiarkan salah satu syiar agama itu tawis manahna teh tarakwa ka Gusti Allah. Jalmi anu ngagengkeun syiar agama Allah eta teh manahna teh takwa. Aya anu niat mangan saukur ngararame ngumpul pedah batur pawai obor miringan we. Aya anu ngan saukur tambah teuing cicing miringan we sareng batur. Bikin bersama, doa bersama sanes kanten itu mah tergantung niat manahna masing-masing. Mudah-mudahan sanes kanten kegiatan urang sadayana dina menyambut dan mengisi tahun baru Islam ku Allah Subhanahu wa taala disimpen dina titik nilai anu langkung sae, langkung barokah, langkung majen. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, bahwa manusia dalam mengarungi kehidupan di alam dunia sadayana ogena kagaduhan tujuan, sadayana ogena mempunyai maksud. Ece Lutasius Wana 70, 60, 50 tahun gaduh maksa dina kehidupan di dunia ieu teh bade naon. Akan Lutasius 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun dalam mengarungi kehidupan di dunia teh maksana hoyong naon jeung bade naon. Da urang mah kadang-kadang ripuh ieu teh hirup di dunia teh naon tujuanna atuh. Nu penting mah tiasa gaduh bumi anu sae, tiasa gaduh anggean raksukan anu parantes, balong lega, sawah lega, kendaraan sae, tos eta tujuanna mah seueur anu kitu. Tur padahal eta mah sanes kanggo tujuan hirup di alam dunia. Margi upami tujuanana dugi kadinya kantos urang teh sadayana tos lepat tina tujuan kehidupan di alam dunia. Margi tadi atos dibahasakeun ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. He jalma-jalma anu arariman sing takwa ka Gusti Allah
wal tandur nafsu ma qaddamat ligon cik perhatoskeun diri urang masing-masing ma qaddamat ligon bekal naon anu parantos dipersiapkeun ku urang kanggo alam anu bakal kasorang. Nah urang tos ngemutkeun kana pibekeleun pikeun di alam barzah. Nah urang tos mempersiapkeun kanggo pibekeleun di alam mahsyar. Nah urang tos nyayogikeun bekal kanggo di alam maut. Nah urang parantos nyadiakeun hujah kanggo isukan persediaan di alam hisaban. Ternyata jalmi anu sampai pemikiranana dugi kadinya mung segelintir jalmi, hanya jalmi-jalmi nu tiasa ngamanfaatkeun memaksimalkan akalna kanggo kehidupan di alam dunia. Seseueurna mah ternyata tedugi karena emutan bahwa hidup di dunia adalah untuk mencari bekal kanggo hirup isukan di alam akhirat. Lumawi seueur anu jalan kalah sasar sampai kana tujuan anu utama, sehingga kehidupan di alam dunia eta jalmi pependakna sareng perkara-perkara nu teu diharapkeun pikeun anjeunna nalika hirup di alam dunia. Mudah-mudahan urang sadayana anu nalika kehidupanana tos rada melenceng dina awal tahun baru hijriah ieu ku Allah dipasihan hidayah sareng taufik deui, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sanes kanten rizki milik anu parantos dititipkeun ku Allah ka urang sadayana sing biasa ditasorupkeun kangge amal isukan di yaumil jaza, amin ya Allah ya rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, sabada urang melincak ti kawit kaping hiji dugi ka ayeuna insyaallah kaping 10 ayeuna teh tadi dina kaping anu ayeuna urang sadayana nuju mincak dina tahun baru Islam. Maka kewajiban sebagai umat muslimin untuk melaksanakan hijrah. Hijrah teh hartosna pindah. Makna hijrah hiji tiasa karena makna makani. Hartosna hijrah makani teh tina tempat anu sahiji kana tempat anu sahiji namina hijrah makani. Kanggo waktos ayeuna mah tos teu diperayogikeun deui namina hijrah makani sapertos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ti Mekah ka Madinah ayeuna mah tos moal kabagean nu kitu mah. Nu kadua hijrah teh aya hijrah maknawi, hartosna pindah dari satu nilai yang kurang baik kepada nilai yang lebih baik. Atuh kurang biasa diemutkeun kanggo situasi zaman sapertos ayeuna. Hijrah anu kedah diprioritaskeun teh nyaeta hijrah maknawi, dari nilai yang tidak baik kepada nilai yang lebih baik. Kahiji hijrah iktiqadiyah. Wah hijrah yang harus
Pring mohon eta rezeki kawas paham yang harus didahulukan adalah hijrah anu eta, hijrah maknawi, pindah dari satu nilai yang kurang baik kepada nilai yang lebih baik. Hiji hijrah i'tiqodiyah. Ari hijrah i'tiqodiyah teh hijrah tentang keyakinan. Hijrah tentang keyakinan. Hijrah dalam konteks i'tiqodiyah adalah menumbuhkan komitmen dan keteguhan untuk berhijrah dari Tuhan menuju kepada Tuhan yang satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilih seueur keneh umat Islam anu dina tahun baru Hijriah ayeuna masih keneh gaduh i'tiqodiyah kaluar salian ti Gusti Allah. Hiji kapanan ayeuna mah jalmi-jalmi teh menuhankan tokoh. Pokona mah eta tokoh ngobrolna nyariosna rek salah rek bener tetep dipuja diagung-agungkeun. Tos ayeuna mah piceun menuhankan tokoh. Tapi kepada satu tokoh nyaeta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuhankan kepada tokoh, kepada manusia, tos hijrahkeun ke kenging aya ayeuna mah. Namar dina upami menuhankan kepada tokoh maka akan menghasilkan perpecahan, akan menghasilkan perdebatan kadituna riweuh weh alam dunia. Mudah-mudahan orang sadayana termasuk jalmi-jalmi yang tidak menuhankan tokoh. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu kaduana urang hijrah tidak menokohkan kepada harta benda. Seueur keneh manusia anu menokohkan terhadap harta benda. Eta jalmi laras-laras hidupna teh menuhankan karena harta benda. Dianggo tujuan utama dalam kehidupan anak harta benda teh. Sehingga kekenging aneh upami seorang manusia kehidupan anak di awal nama teras meluncur sae, tapi ke akhirna terjerumus mublisan. Saur Allah mublisun, akibat dina hidupna hanya menuhankan kepada harta benda. Tos ayeuna mah hijrah ka Allah. Katilu urang hijrah tina menokohkan kepada jabatan. Masih kene seueur umat Islam anu menokohkan menuhankan kepada jabatan, pangkat dan kedudukan. Cara kumaha bae pikeun menghasilkan jabatan, pangkat jeung kedudukan kajeun teuing ngalanggar parentah Allah nu penting eta jabatan kedudukan tercapai. Eta tawis jalmi anu menuhankan kepada keduduk sanes ka Gusti Allah. Margi upami jalmi hoyong gaduh jabatan sareng dudukan tidak diutamikeun kadinya, tetap berpegang menuhankan kepada Allah, angkos carana oge bakal sesuai sareng aturan agama Mudah-mudahan urang sadayana anu ngagaduhan pamaksanan wallah dipaparinan kabarkahan oge kamulusan sing dugi kana pamaksadanana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Margi sadayana oge eta teh titipan ti Gusti Allah.
janten anu kahiji urang hijrah tina ihtiqodiyah ulah aya deui Tuhan salian ti Gusti Allah. Akang da cenah abdi maboga batu ali cek nu mere cenah cek nu ngajualna eta teh mantak beunghar dianggo batu ali na teh ka mamana ogenan. Tani dianggo dagang dianggo tapi tanina kitu rugi jeung rugi dagangna rugi jeung rugi cenah ieu mantak payu ka awewe bor payu almunun awewe ogenan eta teh geus menuhankan kana batu piceun sadayana. Margi urang mah nuju milarian bekal kanggo kehidupan isukan di alam akhirat. Teu aya sama sekali. Perlu dipertebal akidah bahwa teu aya deui nu ngagaduhan tapak gawe angin tapak gawena Gusti ali teu mantak ngabeungharkeun obat teu mantak nyageurkeun. Hari akang geus angkat ka dokter bade milari cager bade milari lanon. Ece sumping ka dokter bade milari cager bade milari lanon. Milari cager sanes milari lanon. Tapi dokter sok kasihan naon? Sok kasihan cager. Bilih tuh ka dokter anu cager geragenan. Berarti ece lamun yakin kana eta cariosan tos menuhankan ka eta dokter. Kosok maraos ayat kursi man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'ir milarian cager mah ka Gusti da perlu ka dokter salaresna mah bebeja we ka Allah kanu maparinan panyawatna gampil ngan urang mah perlu heula ikhtiar nyareat sumping ka dokter kage milarian tawasul supados itisol sareng cagerna ti Gusti Allah. Margi upami rahios abdi mamualalan bade nungguan cager we ti Allah Islamna teh geus moal beres nu kitu mah. Nu mawi urang mah tetap ikhtiar tetap tawasul ka Gusti Allah kanggo ngahasilkeun sanes kangen pamaksadan. Janten bilih milarian cager ka dokter sanes eta mah bade milarian obat kanggo wasilah cager lengkap ti Gusti Allah. Seueur anu lepat begitu teh. Sumping ka ajengan nyuhunkeun cai. Osok aya ajengan ngadua dina cai. Aya ajengan ngadua dina cai. Baik merenangkan cai didoaan ku ajengan begitu dua dinten da eta putrana damang pedah geus nuhunkeun cai ti saha di ajengan wah nyaan ajengan ieu mah doana mujarab sanes tapi eta damang teh istuning ti Gusti Allah. Allah bade maparinan damang melalui syariat akan ece nyuhunkeun cai ka ajengan nu mawi nganuhunkeun ka Allah nganuhunkeun ka ajengan nganuhunkeun ka Allah nganuhunkeun ka ajengan nganuhunkeun ka Allah ajengan teh dihargaan nganuhunkeun ka ajengan Allah minta di Siti Aisyah radhiyallahu anha saluramana Abu Bakar Siddiq sabak dabe pasti hadisul ifki dituduh kudu sanes selingkuh sareng sahabat anu sanes
sabada lungsur ayat Ibro ngabersihkeun tina tudingan saur Abu Bakar Aisyah ji nganuhunkeun kacaroge anjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Siti Aisyah ama kapanan anu ngabebaskeun abdi tina tudingan fitnah teh Allah mantap abdi mah tos nganuhunkeun ka Gusti. Saur Abu Bakar ulah kitu sok ulah ka ditu nganuhunkeun teras ka Gusti Allah. Upami eceuk nampi pamasihan sok alhamdulillah heula kelas hatur nuhun atau napi hatur nuhun teras alhamdulillah sok nu mana heula alhamdulillah hatur berarti Allah nomor mannya eceuk ieu lumayan cek kumaha hatur nuhun alhamdulillah tak nu datang heula nu hareupeun hargaan karunya bisi hilang engke kalah alhamdulillah ari nu masihanana teu dipaparinan hatur kitu eta mah nu saukur adab tata krama hormati heula anu sumping ka bumi eceuk ka bumi akan hatur nuhun alhamdulillah terasa didoakeun jaza ilahi khairon didoakeun kali teu didoakeun kali murtad didoakeun supados eta pamasihan teh aya barokah ti Gusti Allah oge bakal ditambih-tambih bilih hilang tah kitu urang teh sok nganuhunkeun ka dokter nganuhunkeun ka ajengan nya kitu deui nganuhunkeun ka Gusti Allah anu tos pangkos maparinan sanes kanten damang anu ku urang eta panyawat aya dina diri masing-masing. Mudah-mudahan kapayuna urang sadaya dibebaskeun tina sanes kanten kamusyrikan ka Gusti Allah. Hiji tahtina iktiqadiyah kade urang sadaya masih ngaraos ngajadi patekadan margi upami dina iktiqadiyah teu diberesan saur Allah sahajami anu dongkap ka kami nyandak pamusyrikan sanajan saeutik moal dihampura ku Allah. Dosa anu sanesna mah sanajan ngahuluk tetep dihampura ku Allah. Ngan dosa musyrik sok sanajan saalit sumping urang ka Allah moal ditampi sadayana. Naudzubillahi min dzalik. Bening cenah akang itu dina panto aya tulisan beri teu kaharti pasok nyimpen dina panto. Kanggo naon cenah eta teh? Amih eueuh maling. Nah, udah motor leungit we padahal geus dipaklokeun ti ajengan eta izin eta wifi. Cik eceuk percanten keneh ka Allah, percanten keneh kana wifi. Atuh da seueur nuju panuju tani di sawah ajengan cik atuh teh supaya beuri teh lalu auruweuh kalabur nyuhunkeun kanggo pangusirna dipaparinan isim na kertas ditanjegkeun di sawah. Da isukna teh sanes kalah leungit apa beuritna teh ece kalah beak parekna. Ceuk nu nyuhunkeun eta seratan. Jadi nanaonan nu ati ajengan teh berarti tos musyrik ka Gusti. Sanajan ajengan kiai ngadu anak jam-jam kana cai kana kertas dituliskeun tetep saur Allah eueuh nu ngabogaan tapak gawe angin tapak gawena Gusti nu mawi katingali lah dengan nanaonan kertas teh akan tos musyrik ka Allah.
Aya kecewa berarti tos aya kata genang kasalian ti Gusti piceungan ayeuna mah anu kitu upami teu acan tiasa ngajadina mun tos tiasa ngajadina mah mangga eta nu dina panto teh ngan saukur syariat abih teu aya anu nyanak barang-barang di bumi amih aman kos itu kapungkur masih ulur kacida kapan gitu ayeuna mah tos sakinten mudah-mudahan urang sana dijamin tina musyrik ka Gusti Allah amin ya Allah ya Rabbal hiji hijrah tina i'tiqadiyah peupeujeuh patekadan sakumaha dina Al-Fatihah ku urang sok diaoskeun iya kana muduk wa iya kanas ka Allah wukul abdi ibadah ulah ibadah kasalian ti Gusti anu kadua urang sadayana wajib hijrah teh tina perkawis ubudiyah margi zaman ayeuna pemikiran umat Islam disangki ubudiyah teh ibadah teh ngan saukur ritual wungkul salat puasa zakat munggah haji disangki nu kitu ibadah teh sedangkeun di luar eta anu berhubungan sareng interaksi antara manusia dina sosial geus teu direken ubudiyah deui padahal anu di masjid namina ibadah menyantuni anak yatim oge tadi termasuk ibadah kahade bilih lepat ngemut urang sadaya ini saking ibadah teh salat di masjid di majelis taklim sanes akan aya batu di jalan teras dikasisikeun eta ge kalebetna naon ibadah itu milih disangki ibadah teh di masjid we anu natepan anu dzikir anu maca Quran sanes tah pemikiran umat Islam tahun-tahun kaditu mah pemikiran teh kitu maka we urusan dunia mah bagian batu lain bagian urang akhirna Islam teh katinggalun tertindas we ayeuna nu nyararing umat si horeng geuning ibadah di luar masjid oge nomor ayeuna nyararing teh umat Islam teh disangki sanes ibadah hancur karena dunia politik disangki siasatnya sanes ibadah ari kanggo kamaslahatan kamanfaatan umat Islam disebutna ibadah lumawi kahade urang sadaya dina segi ibadah tingkatkeun peribadahan upami tahun kamari mah rada kedul ayeuna mah sing sumanget sing rajin ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah pertahankeun ibadah ka Gusti Allah lumawi jalmi anu sok ka masjid teras dina nalika menyantuni anak yatim bari harta banda tos mapan picukupun napakah sadinintena tapi dina menyantuni anak yatim bahasana teh abdi mah teu tiasa namar dina daasa ibadahna ka masjid ngumpul menyantuni anak yatim teu direken ibadah ka Gusti Allah Umawi tadi parantos kasaksena ti urang sadayana menyantuni anak yatim malihan mah dina menyantuni anak yatim tadi ka kuping geus jelas al aital ladzi yukarribu bidin fadzalikal ladzi yadul yatim kumaha pangemut sadayana nah ulina jalmi-jalmi anu ngabohongkeun kana agama nyaeta jalmi-jalmi anu yadul yatim
perhatoskeun kana kehidupan anak yatim sama sekali cuek acuh ke anak yatim teh eta teh saur Allah yukan ribu bidin jami-jami ngabohongkeun kana agama sanajan sok sholat tapi ke anak yatim teresep bohong agama teh sanajan sok rajin ibadah tapi ke anak yatim teresep tetap bohong naon teh agama teh aya jangan tuni mah tapi mana teu merean mending keneh pake meuli sejen daripada menyantuni anak berarti ece akan ka masjid teh tapi ke anak yatim tidak menyantuni ku kasih sayang ku kanyaan ku resep berarti ke masjid teh amilatun nasibah amal anu sia-sia terang amal anu sia-sia diganyar ku Allah henteu ngan saukur capek gawe henteu apa naudzubillahi min dzalik yukadzibu bidin saur Allah lumawi cara menyantuni anak yatim sanes kedah ku alkos bae sanes kedah ku barang antara pinamai ku urang ngalebetkeun kabingah ka anak yatim termasuk menyantuni anak yatim atau sepainternya dipraktekkan menyantuni anak yatim doa na atos itu teras dina menyantuni anak yatim saur Rasul masaha roksahu kedah diusap sirahna diusap mastakana ulah padu baik ari ngusap sirah anak yatim teh upami putra-putra anu ngagaduhan ibu rama keneh mah akan ece ngusapna teh dipayun ka pengker kade lopat tah ieu upami menyantuni anak yatim mah ngusapna ti pengker ka mana kabayun digitukeun ulah padu da agama ieu teh adi cepama biasa berarti akan ibadah ngan saukur ningali batur teu sareng ilmuna jelas agama mengatur sanes kanten jalur syariat peribadahan amih naon amih beres geuning meuni diatur ku agama di pengker kapayun nalika akan ngusap anak yatim kana mastakana energi positif anu aya dina jari-jari akang itu masuk kana pori-pori mastaka anak yatim lumpat kana urat-urat saraf dugi kana manahna timbul reaksi bahwa abdi keur dipikanyaan nu leungit tinu janten bapak abdi akhirna negatif anu aya dina manah jeung emutan anak yatim sadayana kaluar janten timbal balik akan ece upami urang ngesap mastaka anak yatim energi positif lebet karena salira anak yatim energi negatif anu aya dina salira anak yatim kaluar kunamnya anak yatim di mah bangor pisan sok enak gitu nyantun age mulah kumaha eta kumaha anak yatimna bangor salah anak yatim salah urang maka seperti saling ngasih kamu pada anak yatim salah anak yatim nah tampil paturangna jantan pertarosa upejeuh akan ece aya benduk ke anak yatim komo nepi ka ngababuk anak
anak yatim subhanallah dosa di hadapan Allah sanes dosa biasa minal kabair dosa gede. Udah anak yatim pika sebelum ternyata anu lepat kurang sadaya hari menyantuni anak yatim sanes 10 Muharram banget kurang pepenak sareng anak yatim usap mastakna lebih sering pepenak lebih sering usap mastakna atuh teu usap mastakna pedah can mandi atuh pasien es bonbon insya Allah ngalebetkeun kabinah kana anak yatim janten pahala luar biasa di hadapan Gusti Kade. Jadi kita sebelum teh kurang anu lepat kunaon atuh teu disantuni. Tadi katuping cenah bade sabulan sakali alusna mah saminggu sakali. Teu ulah teh di panitia-panitiaan tos terang tadi anak yatim teh mah sumpingan bejahir lumayan. Nah, bade acut, bade tuangan, bade artos teu kudu ageun sailasna akang tapi sering yakin sahabat Rasulullah sallallahu alaihi anak wakafilul yatama jannati ada di surga bakal caket sareng Rasulullah sallallahu alaihi kantun kitu lampir anak yatim terus ngajajar sok disantuni pasikeun keras doakeun kum Allahumma rzuqna nikmah jam sorangan zukna fihi rahmatal aitam Gusti paparinan rezeki abdi dina ieu tempat supaya nyaah ka anak bini disangki rezeki ke duit we jeung dahareun nyaah ka anak yatim termasuk rezeki ti Gusti tos kapaham sadayana kanggo kapayun mah menyantuni anak yatim teh mangga bade nyalira bade lengkap karompokna mung acara sakitos kieu mangga digebiarkeun amih anu tadina belum tertarik dan tertarik ningali batur menyantuni anak itu termasuk ibadah ka Gusti Allah anu pahalana luar biasa subhanallah. Kade urang sadayana kapayuna langkung-langkung ngajen deui menyantuni anak yatim terutama 10 Muharram margi 10 Muharram teh anak yatim lebaran anak yatim tingkatkeun ibadah urang sadayana kane masjid tos nemrak tos agreng tos sae lalebetan masjid teu kayang leuwih ka ditinggalkeun naon mas masjid saur Allah jelas tempat anu pangsae di atas bumi iwati mas tapi sok alim jumpinganana itu mangga saupingan masjid bade makulina bade natepan anu 5 waktosna bade natepan anu nafilahna sunat-sunatna mangga tingkatkeun ibadah urang sadayana upami leres urang sadaya parantos mangkui bahwa Allah teh pangeran urang. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu sing istiqomah kade akan ece bahwa pangeran abdi teh Gusti hiji istiqomah bilisan pepeujeuh di mana bae sing seueur eling ka Gusti sanes di masjid hungkul sanes di majelis taklim hungkul eling ka Gusti Allah teh tapi di mana-mana bae tempat urang nuju aya di eta tempat sing seueur eling ka saha ka Gusti ari istri sadintenna teh mampu ngahasilkeun kata 20.000 kata sabaraha ece 20.000 kata ari pameget mah mung saukur 6.000 kata nu kedah nama istri anu seueur ahli surga teh geuning saur Rasul salib cenah isi mah di surga teh si horeng teu tiasa ngamangfaatkeun kalimat-kalimat anu kaluar tina lisanna sadinten-sadintenna atuh 20.000 we mana teh isi mah ari nyarios kapanang sok bacecot akan moal aya bahasa cerewet kalalaki cewekna saha
awewe da isi mah 20.000 kata sadina sok teu seukeun dikir ka Gusti ulah dikana sanu sanes-saneskeun kapanan ieu mah keur masak di dapur hayu ngobrol sorangan ari kuliah di mana poho deui bakat usukeun katana pamoget mah kan saalik mantak wayahna teu lamun ngawas ka hujan kencar besok karena diwalar geus beakeun kalimat dengan 20.000 saalik gitu. Menantu bapak tuh ngobrol baik aja saya kalimatnya ulah sok dipaksa akan gitu ulah sok maksa ka istri anu kosep kalimatnya bisi kosep gampang aja akan pak lisan di awal zikir ka Gusti Allah kedua mana tetap sing istiqomah dikir ka Gusti Allah hartosna cinta sing langkung ageng ka Gusti dina Quran dicarioskeun lamun bapa anjeun pamajikan anjeun anak anjeun harta banda anjeun leuwih dipika cinta daripada mika cinta ka Allah kantun antos sampai waktos nalika jumpingkeun Allah balai pikeun anjeun gentos mah cinta keneh ka Gusti Allah itu katilu istiqomah dina badan istiqomah dina badan upami tahun kamari ka masjid rata kedul mah sing langkung naon sing langkung giat ka masjid itu sing aya perobihan tina tahun anu kamari kurang masih kene kedul tahun ayeuna mah beuki ningkat mudah-mudahan ku Allah parinah taufik amin ya Allah ya rabbal alamin janten kurang sadayana dina mengisi tahun baru ieu tingkatkeun dina i'tiqadiyah piceuna sanes kanten pamusrikan ka Gusti Allah kadua tingkatkeun dina ibadah ka Gusti Allah ulah dikenoran dina ibadah ka Gusti Allah lapangan ibadah sanes di masjid bae sanes di majelis taklim bae tapi dina perkawis sosial ogenan termasuk ibadah ka Gusti Allah asal niatna leres-leres lillah aya pamundur kalau sadayana mudah-mudahan doa kanggo Bapak Memet bin Suminta anjeunna parantos putus palingan urang sadayana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala iman Islam sing ditampi sanes kanten dosa perdosana ku Allah dihampura oke mudah-mudahan ku Allah dijantelkeun ahli surga amin ya Allah ya rabbal bibarakati suratul Quran al-Fatihah alhamdulillah minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin hatur nuhun prastosanana hatur mentina sanes kanten kakiranganana usikum wa nafsi bitaqwa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.